Aduh, ieu pejabat wayah kieu can balik. Keur naon wajabat? Babalitungan biasa. Nah, daripada ngomongkeun batur teu puguh. Heeh, bener. Jadi urang mah da dosa ngomongkeun batur teh tah siga Haji Inco mun ngomongkeun batur teh sungut muncugug ngocoblak teureun-eureun teu meunang eta teh. Mending nyeun lagu. Nyeun lagu jadi ieu mah inspirasi masyarakat Tah, mah. mending keneh kitu. Bukan we kadangu ku pemerintahnya mangkana nya. Tegar. Nya atuh gitu. Lah urang teh butuh hirup atuh. Nya. Kebutuhan ieu teh lain ukur keinginan ieu mah. Dangukeun dina laguna ieu. Virus corona Asa kabina-bina. Cukup satu kata. Corona goblok. Nyieun rahayat ripuh katalangsara, leungit pagawean, leungit pendapatan. Ceuk pamarentah Diam di rumah aja. Social distancing, Lockdown jeung PSBB. Jika manuk disemprotan tuluy moyan anu ngabedakeun. Waduh maraban. Nah, eta. Mending jadi manuk. Alah, karunya. Ceuk si eta Bakal menang bantuan. PLH BLT Mangga antosan. KPHT asa geus bosen nungguan. Nu puguh mah bapak Teu kolek-kolek acan. Nah, nyiar Rizky heurin Ku kebijakan. Usaha pareum dikekang ku aturan. Pamajikan jeung budak teu kaparaban gara-gara Corona goblok. Ah, da emang kieu. Alah. Sambil kieu Corona. Mang Sandi. Kumaha wa? Wair ya contohna wair teh kapungkur teh kan nya kamari-kamari teh pengusaha besar, pengusaha besar boga pabrik ya teh mah. Pabrik meeting. Nah, ayeuna mah jadi pindah profesi Mang Sandi. Naon? Ah, jadi kan hasil bumi eta mah. Mantap atuh. Maju berarti aya corona teh. Ngan beak. Jadi aya nu aya di bumi dijualan. Kulkas, ah, TV, motor. Allahu Ya, Akbar. lain teh cenah nawar-nawarkeun sumur. Oh.